Pokok nama foto, wah lumayan dikumpul-kumpul mah. Hitung-hitung iya nih, nabung koin. Oh, yo. Assalamualaikum. Selamat sore rakyat sipil semuanya. Ayeuna rakyat bagian ulin ya. Abdi negara isuk bagian naon cenah poe Senin, bagian digawe ta rakyat mah isuk teh bagian ka kebon gitu. Upacara. Oh, bagian sare nempokeun anu digawe rakyat mah gitu. Ku sabab da hese da neangan gawe hese gitu, neangan duit komo deui gitu rakyat mah. Ulin we gitu dan nu bisana ieu geuningan gitu. Bisana kieu ari rakyat mah abdi negara masuk we di darama ke di pasi di non digaji ku artos rakyat gitu tah. Abdi negara mah di darama digaji ku artos rakyat tadang malan pakai meuli udud tah udud teh 50% gitu 50% naon cukai nate diange kange mayar bupati mayar mayar tanu karena itu anu sok pepenelengan geuningan mending papa-papa jeung rakyat teh siga teu wawuh gitu tah padahal mah teh pejabatnya petugas rakyat gitu tah ari di negara demokrasi mah lamun pejabat hayang di perlakukan siga raja pindah ka ditu ka Saudi Arabia ulah hayang cicing di negara Indonesia. Jadi negara Indonesia mah rakyat negarana negara demokrasi jadi ulah yang jadi raja gitu wayahna di negara demokrasi mah pejabat teh ngan saukur jadi pelayan masyarakat petugas rakyat gitu anu digaji ku tina ladang pajeg tah pajeg eta teh rakyat teh Pada hake geus ngadahar ieu tawa keuyeub. da kapanan geus diajak ulin mah kieu di imah mah kieu tah geuningan berat beban hidup tak hari geus di dieu mah cenghar deui da geus dibere Keuyeub. es jeruk keuyeub gitu tah sagala we pokona mah tah ieu rakyat kikian teh sugan mah FYP gitu tah wa jadi kabeli-beli iPhone siga bangsa pejabat nih sok gagah gitu tah di uploadkeun jalan-jalan ada rakyat ge sarua yang jalan-jalan ke luar negeri mun bisa mah tah carana kieu gitu tah carana ngonten gitu. Oh, pola heup. Heup we heup. Loba teh ngeta